بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله هدولور كاوم مسلمين رغب كني شيعان مناوي تنبيل مايان ملاه مندل ملاه مندل جنتن جالان كبان جاءان لمن آيا waktu lowong enggal esi ulah kosong pilari munulung ulah embung ulah embung mempeng umur aja nungtung tonganggur ngahurun balung bisi di akhir kadung hirup gera eling ke jalan Allahmu agung Nabi Ibrahim wasiat bejakan kakebe umat serta pekni in ajihad ngamalkan sing pada hemat ngamalkan sing pada hemat mereta nenan surga lantaran tanah nu lega cai nacur cor tebangga karidaek nasing lega binih nama geus tebire laha olah gera pelak subhanallah oge pelak tesamar deui kariprak urang kedah ngalazimkeun maca istighfar langgengkeun maka Allah nyalametkeun rizki urang diberkahkeun rizki urang diberkahkeun di alam mahsyar nu panas kabeh jalma kapanasan ku tenahan kalaparan Allah Ta'ala nulungan Allah Ta'ala nulungan sakabeh amal nu hade pasti na bakal nulungan di akhirat pasti datang nyalametkeun jalma takwa nyalametkeun jalma takwa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah la yasin habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.